Sayangnya nunggai. Tos. Hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah, puji sareng syukur sadayana kagungan Allah. Urang teu gaduh puji. Nu aya ge urang mah manusa mah lolobana puji. Pupujieun. Sadayana puji kagungan Allah. Urang mah teu ngapimilik naon-naon, teu daya, teu upaya. Seutik eneur lini berbet lalumpatan ayeuna mah ka tengah jalannya. Jika nama hayang ngaramekeun jelema kumpul senada lalikir teu kudu riweuh ngadoa sing mineng lini jiga nama. Kusabab mun aya lini naon cik anu dibaca? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Poho calana jeung sarung teu dipake uulutudan ge teu karasa. Kulini mah mugi-mugi sadayana di wilayah ieu khususna sing ditebihkeun tina balai musibah taka. Salawat sareng salam salamina dilimpah curahkan ka junjunan alam sayyidul wujud sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa dina kalam-kalam ilahiyah fayatul adqiyah dina kitab kifayate hadis, tapi saur ahli hadis eta sanes hadis tapi kalam-kalam ilahiyah. Jadi sejenis suah sanes wahyu tapi ilham ngan eta kalimat dilungsurkeunana ka Nabi Sis. Kumaha kalimat? Laulaka laulaka ma khalaqtul aflak. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad, kami moal rek nyiptakeun sugrianing perkara. Rek lahir rek batin, nu badag nu leutik nu karasa jeung nu teu karasa. Kabehanna moal diciptakeun lamun Kanjeng Nabi Muhammad teu dicipta. Termasuk urang sadayana aya, berarti urang sadayana bagian percikan tina Nur Muhammad. Makana wajib hukumna pikeun jalma nu ngarti jeung sadar ngabadakeun jeung ngamakmurkeun ngadawamkeun maca shalawat. Hadis anu kadua ieu mah hadis sahih. Dina nalika Nabi Adam diusir di surga. Saur Allah, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Heh Adam, cicing anjeun jeung pamajikan anjeun di surga. Tapi ku sabab ngarumpak larangan anu tos dipasihkeun ku Allah sehingga Nabi Adam dikaluarkeun tina surga, sehingga calik di alam dunia alam nyata ieu. Tapi ingat, Nabi Adam lain ngalakukeun dosa, eta mah hiji sababiah. Ku sabab Allah ngadauh inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lamun mah Nabi Adam tenuang buah khaldi sang ibu Hawa, berarti masih kene di sur. Berarti dauhan Allah inni ja'ilun fil ardi khalifah can terbukti, eta mah kerja di sabab supaya Nabi Adam turun ke alam dunya. Atau dipisah sareng ibu Hawa. Terus Nabi Adam istighfar. Kan ku aki-aki mah setiap masjid sok diaosnya. Rabbana ya Rabbana. Breng. Alamna. Watarhamna lanakunanna minal khasirin. Sabaraha lami Nabi Adam ngaoskeun istighfar eta ceuk sapalih kaol aya 40 tahunna dugikeun ka 100 bahkan cenah sapalih kaol 200 tahunna. Bu teu diwaler ku Allah. Bebeakan Nabi Adam. Tapi dina hiji waktos Nabi Adam emut dina nalika di surga ningal karas sing hore aya kalimat jalalah asma Allah sareng asma Muhammad ngarene. Nabi Adam ngemut moal pati-pati ieu asma direnengkeun sareng asma Allah asmaul adzam
lamun mah ieu asma teu memiliki keagungan kamuliaan anu luar biasa, sehingga Nabi Adam ngarubah istighfarna, Robbi bihaqi Muhammad faghfirli, Gusti iku hakna Muhammad, hampura abdi Gusti. Kon tanpa detik harita keneh Allah langsung ngawaler karena istighfarna Nabi Adam. Adam apal pisah sia maneh kana ngaran eta da aing maca nurunkeun ka alam dunya, kumaha saur Nabi Adam? Gusti, nalika abdi di surga nuju nikmat-nikmat sareng Ibu Hawa, abdi ninggal ka aras, bahkan dina dangdaunan, dina jandela, dina naon wae benda, pasti dina eta benda aya asma Muhammad. Moal sapati-pati eta asma direndengkeun sareng asma Allah, lamun eta asma Muhammad teu kagungan kamulyaan kaagungan, kumaha saur Allah? Betul ada. Saur Allah ngadauh langsung, laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Adam sia lamun mah lain gara Muhammad, sia ku aing moal rek diciptakeun. Jelas keagungan Kanjeng Nabi Muhammadnya. Berarti Nabi Adam lungsuran termasuk tepi ka urang sesuai sareng kalam ilahiyah anu tadi anu kahiji, sareng dijelaskeun anu hadis sahih anu kaduana. Laula Muhammad makhlaqtuka ya Adam. Lamun mah lain gara-gara Muhammad, Adam maneh moal rek diciptakeun ku kami. Jadi jelas sabab ya Nabi Adam aya ku sabab diciptakeunana Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk urang. Berarti lamun urang hoyong diaku jadi umat Kanjeng Nabi anu spesial. Bahkan engke tersesat nalika asup menuju kalawang surga, kumaha saur dawuhan Nabi? Man nasiya salatan alaya faqad akhta'a tariqal ila jannah. Sing saha jalma anu poho imah poho maca selawat ka kami, maka teman-teman eta jalma bakal sasar poho jeung linglung nalika arek asup ka surga. Linglung pak nu biasana sok selawatan jadi teu selawatan, komo lamun anu teu hayang salat komo tepikeun ka ngabidaahkeun kana selawat. Kade urang matong ka babak kana nu sok ngalarang teh uah urang nya uah Wahabi uah teteh. Kade alhamdulillah nembe maneh kot gogorowokan sadayana selawatan, pamugi urang sadayana diangkan jenten umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Tur dina nalika urang ngabring kenging sapat Kanjeng Rasul, henteu sesat, henteu linglung, henteu poho, neangan lawang ka surga. Barokah naon eta teh? Maca selawat, raka abdi, baheula dipamengpeut ngobrol kieu. Deh, cenah lanceuk teh hayang ngabangun imah, kieu we cenah imah teh leutik, eueuh perubahan heuh, cing daek we wirid. Bismillah istighfar selawat. Teu lila dikersakeun diijabah. Geletek imahna kahuruan. Medok sia. Tapi barokah imahna kahuruan. Kan jadi rubah jadi gede. Lamun hayang leuwih gede, montong eureun maca selawat. Insyaallah kaduruk deui. Iya. Ngan keluarga tong dibantuan. Aduh aing mah cenah kumaha ya. Baca selawat geus kaduruk deui hayang leuwih gede kalakaun nu mantuan. Teu ikhlas berarti selawat etana, eta mah karena hayang ngagedean imah, lain ikhlas karena selawat. Tahartos. Bisi aya nu hoyong imahna rubah jeung ngaagengan, maca agengkeun selawat. Insyaallah kaduruk hoyong kaduruk. Amin. Alhamdulillah. Geningan itu solawatan tehnya. Siap solawatan siap. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Cik kurang kupingkeun ayeuna ibu-ibu bapak-bapak jeung peuneula. Ibu-ibu heula cung anu ngangkeun dirina ibu-ibu awewe. Pangtarikna rek dibere sawer.
50.000 minimal. Siap ibu-ibu siap? Kadé nononotan hudangkeun heula, hudangkeun heula. Aya nononotan aya? Mana? Da kurang-kurangna mah ngaji mah Bu, loba setan. Beda jeung lalajo. Dangdut. Da sumanget tadi aya dangdut aya? Astagfirullahaladzim lanjut aing beuki dangdut. Tadi senang nguping-nguping aya debusnya. Tongkat ibu. Teu siun ku bedog teu siun di dagoran ku pamadinanana mah siun nanger. Apal dewek. Bohong eta mah. Salah nama sieun ku pamajikan percuma bisa tebus ku pamajikan sieun mending giga dewek tah. Kala kadi titah kawin deui, sugan aya di dia aya deui. Atau anu rada geulis urang dia aya. Aya. Oh. Ibu-ibu siap. Pang tarikna urang sawer. Siap Ali ditu siap? Sholatullah salam. Standar biasa-biasa cik enak pecahkan heula bapak-bapak pak jangan bikin malu saya sebagai laki-laki pak ya tong eleh ku ibu-ibu ko awewe sanajan awewe mah bahamna boga dua ya cik bapak-bapak anu dari itu siap-siap awas kade ya pokona 50.000 numpang tadi nake cik bapak-bapak 1 2 3 sholatullah salam. Anu ngaku payah bodas sa eta nyirikeun hayang disawerna teh aduh pang tarikna abere gocap ah gocap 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 ha weh alhamdulillah tepuk tangan ibu-ibu tong aleh ibu-ibu aya keneh duitna awas ye keur 10 urang ya urang mah ye awas ya. Mae aya undang dut di sawerna ari maca selawat teu di sawer. Ibu-ibu sakali deui, ci. 1 2 3. Allahu salamullah. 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 Saha tati ma a ku haja mere a cicing 8 urang deui awas ya alhamdulillah tepuk tangan si ma sadayana sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ibu-ibu tunjuk ke bapak-bapaknya tali kolot bantar kaso babakan lo bahayamna tunjuk bapak-bapak beki kolot beki ngaco beki loba tawanin nunjuk ka bapak-bapak. Sieuneun. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah.
mobil sedan warnana hijau. Kulingat tak? Salawek mah 25, mobil sedan warnana hijau. Tunjuk ibu-ibu pak. Awewe jaman ayeuna pinter dandan teu bisa hejo. Aya keneh nu kitu aya. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah ada Yasin Habibillah. Pak, geningan itu kurang tutup ya bab sholawat matong lila-lila tuh ngaji mah. Sababna can aya abi nguriling di mamana mun ngaos ngaji hayang lila. Nu aya oge hayang sakeudeung ngaji mah. Da setan teh teu daek cici. Lamun aya nu sok ruang riung di dinya teh tempat ngaji, setan teh ceuk guru di dieu sok ngawurkeun tipung ejeng paku. Sok tingali ibu-ibu nu dariuk asana emok. Jadi sila. Jadi nangunya. Ulah kilik neangan tihang atawa niangan temok. Ieu. Jong ngeluh we. Da kitu bapak-bapak. Sok mangana bapak-bapak supados teu bobok. Bari nyaresep. Nyaranakna sapna nya. Ah panitia mah ulah kahideungan euy. Ieu mah. Ududna atuh. Tos. Ya.